Kang Dedi dina acara Situs Gupai Pasundan bagian anu katilu nya, bagian nu katilu. Mugia wargi sadayana aya dina kayaan sehat walafiat sareng aya dina kayaan kalancaran. Sonten ieu dinten Sabtu, kumaha kabarna wargi sadayana nu aya di mana wae di saputaran Jawa Barat, oge di Jakarta nya, tenapi luar Jawa. Mugia sing sarehat. Seueur orang Sunda anu ngarumara nya, aya nu di berbagai negara, berbagai daerah. Mugia sing sarehat, sing dilalancarkeun, sing seueurkeun rezekina. Amin amin ya robbal alamin. Ieu masih siaran di Radio Samhan Jakarta tiap dinten Jumaah sareng dinten Sabtu. Tabuh dugi ka tabuh 16.30. Nu para subscribe, para tos ngarojong channelna Kang Dedi Kosta Channel, hatur nuhun pisan. Mugia amal ibadahna ditampi ku Allah Subhanahu wa taala nya. Nu tacan subscribe mangga diantos pangrojongna, diantos subscribe-na, kumargi da ai subscribe mah nya henteu mayar, gratis. Janten sumangga ti ayeuna rojongnya, komo mun urang sasami orang Sunda mah kedah dirojong, saling rojong, saling ngabantos. Insya Allah urang ge aya nu ngarojong sareng aya nu ngabantos. Sumangga ayeuna nu bagian katilu urang sami-sami Bandungan tong ka mana-mana, ka wargi sadayana tong ka mana-mana. Mugia wargi sadayana betah di dieu oge tiasa kahibur ku ayana acara situs. Situs teh kapanjanganna tina silaturahmi urang Sunda, silaturahmi urang Sunda. Kaleresan Kang Dedi aya di Radio Jakarta, ieu teh kangge ka orang-orang Jakarta anu aya di Jakarta, anu kawitna ti daerah-daerah Sunda, aya nu di Kuningan, aya nu di Bandung, di Banjaran, di Tasik, di Garut, orang mana di seueur lah, Cirebon, orang Majalaya, orang Cianjur, orang Purwakarta, orang Sukabumi, pokoknya seueur nu aya di Jakarta teh, orang Banten, Serang ini seueurnya. Sumangga urang lajengkeun deui ayeuna mah tong ka mana-mananya. Ah, urang dangukeun ayeuna mah Bandungan. Masih sasarengan dina acara SGP Radio Samhan Jakarta anu dirojong ku PDO memang cespleng wargi sadayana. Nu nembe teh ku urang sami-sami di Bandungan atanapi dangukeun lagu ti Kang Darso. Tapi satacan lagu ti Kang Darso tadi aya ge lagu Nasma Madegan nya. Nembe teh disuhunkeun ku Mama Eti eta teh Ci.